Dewek ulang-ulang atuh bawa kopi ya teh. Saya mau kopi mana? Alah. Yang kopi mah aya ieu teh. Aya mah atuh lah. Ngerokona eueuh. Bae we ngopi-ngopi wah rokok Iya, ya. posisinya kehujanan kieu Daripada mah mah maju. Ngeunah hujan kieu nya. Eh, gedeg dieu heula gedeg. Dicok-cokot atuh ayam kopi. Jadi ngopi kumpul kok belum teh. Aing digawean sih aing duit. Iya, anu atuh sih. Nyusahkeun ka dieu teh, keur ieu hungkul ngopi aing. Ya, udah kopi lagi mantap ya, Mon. Ya. Nah, mun lila jeung kopi teh atuh. Heueuh maneh. Kan cai ini heula cai, darah cai heula ame panas ame mantap. Kok Pahit. Eh, mau buka heula atuh arek. Buka heula bingung ieu di mana-mana. Ya, kan di mana ke tamu heula, tamu heula. Biasa. Ini kopi teh sugan aya di barudak ah. Aya ka barudak heula ya mah. Kopi euy. Aya kopi. Daramang euy. Anjir aya minum kopi. Bieu teh ka dieu. Tadi. Dia teh urang teh keur ngahueng we ti luar. Hayang anjing tadi arinum ieu teh. Nyeta ieu teh kan hiji-hijina. Inum we nya. Oh, pas teh. Heuh narumun we kabeh ieu batin siasakeun urang. Ada amisnya. Aduh, ini salah sasaran aing kalah. Kasih mawan goblok deh. Anjing, tajun mere kopi ka aing. Kopi pangset, banyak aing nikmat dia mah boro diuyup si anjing apal kitu mah moal ku aing meureun goblok teh.